Edan deh. Kena ieu teh apa cadas gitu. Neng ku barala nya ieu halaman. Ih, enak poe minggunya. Manya aing di imah bae. Aing ngajak-ngajak liburan si Ica karunya di imah beres bae. Aing ngajak liburan Ica lah renang belin. Teu nya. Sia poe Minggu di imah bae, ngalamun bae mah. Kunaon sia ngalamun bae? Kos nu boga kabogo. Barete di imah bae. Barete. Oh. Liburan yuk. Jeung emak. Ayo ke mana? Ieu renang bae lin teh renang. Ayo. Oh, bener ya Neng senang. Oh, ayo. Oh, ayo ayo ge. Ayo beneran ya. Mak, teu kudu salin kieu bae lah, geus geulis lah. Ica ajakan baturan Ica. Oh, oh. Oh. Mak kieu bae nya. Oh. Oh, geus geulis kan? Oh, geus geulis. Gak tangguhan ya. Oh, geus. Ayo Neng siap can? Ayo. Ayo. Sekalian ajakan bimbinong bae nya. Oh, ayo. Urang barare, mama bararete. Oh, samper bae ayo. Oh, pokokna mah Neng seneng, mak seneng. Oh. Ayolah, urang barangkat. Oke, tutup heula kunci we imahna. Kayak di ditu sekalian belanjanya. Ah, atuh pokokna mah jeung Neng nanam bae ge. Ayo lah. Yuk. Ya. 1 hour later. Ica, ayo di mana tempat mancing ya? Atuh ini tempat renang, aku tadi mau ngajakan ka dieu. Bagus loh. Pacar aing di leuwih nunggul he. Renang mah. Atuh ulah di leuwih nunggul bae lah. Oh nya, nyaho leuwih nunggul doang. Leuwih giat teh. Emang ieu he, rada ieu teh yang ngadedeg-deg ieu renang di dieu. Moal pokokna mah seneng-seneng di dieu. Ramean cai. Tapi na ulah nowora ulah nu ratu. Mak, Ica mah ndek ganti baju lah, mah ndek ganti baju moal. Wah, mama kikian bae lah. Oh, enggak sih, cuman ganti baju Geura aja. ganti baju lah baju. Aing si minum namanya. Aing udah rame di jelema. Sama anaknya si minum. Ica itu, minta pintu ah. Ya si Ica. Terus tinggalkeun bae kuing lah. Nang si Ica lah di dia lah, gila amat deh pasti Icanya. Minum eueuh bae deui. Ih, itu selamat kita sini nang. Di tempat naon sih? Aing bawa ka dieu. Ini lebih ciak lin ya ngaranna. Ih, mana leuwih ciak sih mah he. Bagusnya caina nya. Oh he, aing. Ih, bagus banget ya. Coba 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 kau handapna naon. Ih, dak ieu mah Sadas lain. Lain. Tapi sih kumaha ieu aing nungguan si Boa ya, Boa ya resep ya aing renangnya. Urang ajakan yuk. Ayo, di mana sih manehna? Oh, kayak di gero bae ku sia. Ayo, iya iya. A few moments later. Nang nungguan Ica lah. Tiis nih, saina he. Ih, tiis enak kelek ye. Tiis. Ih. Bagus di pemandangan yang cep di dieu. Mak, geus. Oh, geus yang baju mah. Ya amat aing teh mah. Ganti baju kan. Ayo urang renang. Coba aing boga salah kumaha geus ieu aing uling jeung anak aing bae. Apa mana boy? Hayo sia. Aing sorangan bae renang jeung anak aing doang sih. Atuh aing renang ih. Ini mah aing hari itu apa? Udah tuh aing sampai selek tuh. Ayo aing coba ajarkeun renang. Atuh ayo geus turun. Kurang gaya pakai gaya bangkong. Oke. Oke. Siap. Nah, urang teh karetaan yuk. Hayo. Resep sia. Oke. Ajakan budak. Boleh kita. Ajakan karetaan moal. Ayo, ayo. Karetaan ayo kita. Ayo, ayo. Naikkeun coba naik. Barman, coba aing sudah bisa bae. Ulah mah barbar bae urang kudu bisa. Aku hayu. Urang tunjukkan. Siap. Cetek barbar mah. Oke. Nah, barbar ya. Kunaon? Kunaon sia? Kunaon ya? Kunaon sia? Goblok. Yes, mendingan ini mah urang balik bae lah. Geus paeh sia. Ayo, kata kapan? Mau. Tidak pas asi. Asi mana? Mau motor susuriupan bae kos kali ini. Mangkana aing ditukangeun bae, aing pala Terus laut. kieu bae kos zombie. Tai jan bungut bae aing. Oh, aing mah.